Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Balil ahwal wal mukasafat hadiratun ma'aka biqalbi wa inna ma'anta masgulun anha bi'ala ikka wa syahwatika fasara dhalika hijaban bainaka wa bainaha fala tahtasna. Fahadah wa ilaju sabri. Qala al-Junaydi rahimahullah. Qala al-Junaydi rahimahullah. Al-masir minad dunya ilal akhirah sahlun alal mu'min wa hijranul khalqi min jambil haq syadidun wal masir minan nafsi ilallah sa'abun syadidun wa sabaru ma'allahi asyad. Qala al-Junaydu rahimahullah, alias Imam Junaid rahimahullah. Al-masir minat dunia ilal akhirah, lempang di dunia ke akhirat, alal mu'min sahlun alal mu'min, eta mudah-mudah saja yang jelmanu bener-bener iman ke Allah. Jadi orang ngejadikan dunia jadi majru'atul akhirat, dunia jadi bebekalan jang akhirat. Jadi kabeh dunia itu jang akhirat. Jadi dunia tidak dinikmati sebagai dunia, tapi dipelakeun deui. Dipelakeun deui jang ke dipanen di akhirat teh sahlun mudah. Tidak susah. Jang mukmin tidak susah. Wa hijranul khalqi fi jambil haq sadidun. Nah, rada berat ya. Ngajauhan makhluk ya. Dijambil hak ya. Orang ayeuna jauhan makhluk kadeketan Allah ya, rada berat eta mah ya, makhluk teu direken ya, demi ngareken saha Allah. Kata-kata berat. Ayat no lebih berat. Wal masir minan nafsi ilallah. Kabur tina nafsu. Oh itu ya. Sahwat dijauhkan. Hari makhluk mah luar Allah secara umum ya. Masih ayat jarak yang murah. Kadang-kadang asal akur jeng sahwat masih bisa. Secara orang ujlah bisa ya, ujlah menghindari no jelemak dan no gunung itu untuk berat-berat, tapi ayah tinggalkan kahayang lah. Ya, dan kapalam orang hayang menangat, misal nomor dua,
dan nomor tilu, nomor hiji itu ku Allah dimenangkan, itu dukungan orang lumayan kan seilnya orang yang menang Persib menang misal Persija contoh kita kan itu hijrahullah apa hijrah min apa ternyata sebutnya hijrahul khalqi hijrahul khalqi masir minan nafsi ilah ilallah keluar di kahayang karena kahayang Allah keluar tina kahayang nafsu karena kahayang Allah etan burat ilan bisa keren kabur tina kahayang nafsu karena kahayang Allah itu keren mudah-mudahan dibesan rezeki ku Allah amin anu pang berat mah ye wasabru ma Allah sabar jeung Allah masyaallah ieu pang berat mah apa anone sudah apa anone sabru ma Allah teh apa anone hak alama huwa alai ya pokona geus Allah ngabagi sekian ka surga sekian ka neraka sekian nungguna sekian merepot bahkan ke perjelmaan lagi sekian itu set alamahwa alaihi bi ilmillah alamahwa alaihi bi qada'illah bil ajal kurang narima bunga set eta wali beneran udahlah gitu masya Allah ya lain mah lain ahli pikir beneran mah bisa tapi ahli pikir beneran mah lewat susah asanon ahli dikir benar-benar sabru al ma'allah sabru ma'al ma'allah sudah lah kalem saja masya Allah ini sepokok nama antara kawin jin ke kawin sarwa ya saya lah kalem lah sabru ma'al ma'allah pada karo sidata sobri angsawa gilil kolbi nutul Imam Junete hesek nak sobar tina ya, anu ngaganggu kana hate tului ya, repot nak sobar tina ngajauhan makhluk tului lupang ya itu wasadul alaik anu pang berat-berat na awa alaik alaik itu naon ya, nu kuat kait alaik jadi orang ayeuna lamun teh misal orang ka jaman atau orang rek salat orang kan lamun ka jaman misal ya make baju bawa ember kumpul kumpul cemas teh disebut nanti lawan orang misalnya rek mani misalnya rek mani itu kan kudu di lahanan kabeh lawan tah ya, nu nempel orang dina badan anu kudu di lahan disebutna alai ya. Jadi lamun kurang teu di lahan moal bener mani akhirnya ganggu orang jadi lamun rek orang hati orang teh selagi nak ayah alaiknya hese tajali al-haq sarahak ini hese ukiran anu so nya hati itu kan ibarat genteng atau ibaratnya bisa setiap orang genteng bila genteng lamun kalau nunggu halangan gitu. Jadi jelas nak orang ayah nak genteng tanda genteng tuh ya, tergantung leungit anu ngahalang tah. Ya. Lamun aya papatan misal ngaliwat nya leungit tina eta pandangan teh saukuran nu aya papatan. Ilang kurang jelas gitu. Tina ningalina komo kaganggungna. Gitu kumaha teh. Urang kadang-kadang henteu ningali gambar ka henteu tapi ningali naon? Papatan, walaupun kudu papatan. Teu komo aya hantu mun ngaliwatnya. Misalnya ewa patong kan orang kan ngenteng cik abah teh cik abah cik abah ibu Habib Hussein itu cina ibu pamit cikannya itu kan bisa lah orang yang jelas sama lah karena cerita doangan lah gitu sama orang juga Allah gitu
Nggak bisa. Eta masuk salagil-salagil teh eta. Pilih nomor 3, pilih nomor 2. Dan saya kan kan lawan orang pikiran ada mau ibadah ieu ceuk guru atina henteu. Ngenaan nah, geus kudu mikir macam-macam orang guru wah dipikir-pikir. Dan ya nanti gitu nya. Tapi lawan dipikir-pikir salah kita ngalah. Ini sudah cukup patut bukti mana. Ah saya setting. Ada gitu. Wahub al-wahubul jah cinta kanan jah bainal ladzat riasah wal ghalaba wal istila wal istiba aglabul ladzat bil dunya ala nufusil uqala sanya-nyana ngeunahna kapimpinan ngeunahna nguasai batur ngeunahna jadi pangluhurna ngeunahna diikuti. Ieu teh pangeunah-ngeunah kanikmatan di dunia dina nafsu bagi orang-orang anu sampurna akal. Jadi pangeunah-ngeunahna nikmat keur jelema anu berakal di dunia ieu dunia ieu. Ya, di dunia eta teh nyaeta jah kepangkatan. Pangpimpinan ya, ketua ya. Yang mulia, yang terhormat, pangersa, bisa jebana kata. Tanu pangeunah-ngeunahna. Pandewek RT lagi. Jadi mah kumaha dewek kabeh rokil saha mah. Da eta ngeunah teh. Ngeunah teh. Masyaallah. Wa kaifa la takunu aglabal ladzat wa matlubuha. Wa kaifa la takunu aglabal ladzat. Gitu teh kumaha eta ayeuna si jah teh panginahna pasti panginahna kenapa wa matluha sifatun min sifatih lahi taala wa huwa rububiyah anu diudag ku eta dina jah teh nyata eta sifat dina sifat Allah naon rububiyah Allah naon cenah wa rububiyah mahbubah wa matlubah bitaubilil qalbi ar-rububiyah eta dipika cinta dikejar batubah nya diteangan bitaubi kalawan secara tobiat teu bisa leupas bil qalbi jang hate jadi teu bisa karena eta urang-urang kan ti Allah urang damelan Gusti Allah urang takruhan urang saha ti Allah sedangkan Allah teh sifatna naon rububiyah jah hang tinggi nah ya antara annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardh sujud ka Allah itu sejatinya tina ibarat sarendah-rendahna sakabeh sagati Gusti Allah jadi lu ya lima pi minal musabah kata lima pi minal munasabah lil umur ar-rububiyah karena dina nafsu urang ya, dina ruhani urang aya munasabah jeung rububiyah wa annu al ibarah bi ta'ala kulir ruhum min amri rabbi kulir ruhum min amri rabbi jadi urang teh alamul amri ari alamul amri pan itu rububiyahna Allah di antaranya jadi urang teh bisa teu hubul jah teu bisa urang teu hubul mahmadah hubul ubul hulul hubul istiqla hubul istitba teu bisa karena mata rububiyah kuping gendah terus kumaha eta walais dicarek teu bahaya teu urang rububiyah hubur rububiyah hubul istitba walais alqalbu madniman ala hubihi dali hate teu dicacat hate teu dicacat karena cinta na urang kana jah kana rububiyah teu dicacat. Wa inama huwa madmumun ala ghalatin wa qalahu bisababi taghyiri syaiton al-lain al-mubid an alamil amri ai cegah nama ya cegah nama aya kasalahan kasalahanana anu disababkeun ku dirobahna setan
Jin setan, kaulah nasihat ke Jin Adam. Bukankah anjin hayang ya, langgeng dina ieu surga? Jin setan, kaulah nasihat ke anjin ya. Jangan sebesit nasihat ya. Itu anjin dicarek ngadahar kana ieu buah kecuali anjin teh supaya anjin langgeng dia di surga. Ku setan dia kana ditipu. Id hasadahu alakoni min alamil amri ya kitu paballahu waghahu ketika ya si setan itu hasud terus nyasarkeun Nabi Adam nyasarkeun Nabi Adam ya nyata ditahanan kada buah heuh wa kaifa yakunu madbuman alai wa huwa yaqlubu sa'adatal akhirah. Bagaimana jelema ayeuna dicacat karena hubur rububiyah, karena hubul mahmadah, karena hubul jah, padahal manehna teh ku Allah kita neangan akhirat. Laisa yaqlubu illa baqa lapan api, padahal di akhirat teh langgeng eueuh ruksak deh. Akhirat teh naon? Langgeng eueuh. Eta rububiyah lain. Rububiyah lain, langgeng rububiyah. Izan lagul lafi. Mulia eueuh hina rububiyah lain. Rububiyah teh. Aman lah khaufi. Aman eueuh sieun rububiyah lain. Waginan la faqrafi. Beunghar eueuh pakiran rububiyah lain. Wa kamalan la nuksana fi. Sampurna eueuh kurang rububiyah lain. Berarti ditahkeun ngan akhirat. Tidak akhirat teh sampurna rubiah lain. Benghar eueuh pakir rubiah lain. Aman eueuh sieun rubiah lain. Wa hadikul hamin ausabiru kita kali ke sifat rubi. Wa laisa madmuman ala talabi lain. Jadi cacat tentang neangan eta. Bal hakku kulli abdin ayat luba mulkan azima la taye. Ya. Anu wajib teangan teh mulkan azima la akhirah kerajaan anu agung anu akhir wa talabul mulki talibun lil uwal uzwal izwal kamala amalata neangan urang kana kerajaan eta teh neangan kana kaluhur neangan kana sampurna neangan kana kabur walakinil mulku mulka tayu ya walakinil mulku tapi kerajaan dua. Iji mulkun wasubun bianoil alam. Kerajaan dicampur ku repot cinta nyari. Wa malhukun bisur adil insirom bakar ruksak. Walakin nahu ajil teteh alam non dun alam dunia. Ayah mulkun mukhalad daim la yasubhu kadarun wala alam. Ayah kerajaan anu langgeng anu dicampur ku kadar. Tengku ku kotor, tengku repot walaqul qatiun wa in magat walakinau aja tapi tempat engke di mana tak ini nudi nu eta lain ulah rubiah na tapi ulah ayeuna sabu ayeuna mah rubiah rubiah palsu gitu ya Allah teh mung bere anu palsu ujian ada di hayu teh kan rubiah hayu teh kan kemuliaan ngantong nu mana. Nu ayeuna nu palsu ayeuna mah. Ayeuna mah rubiah palsu. Mah nya di waduh urang ayeuna sok bara ratus triliun ka itu gelontorkeun. Ratus triliun digelontorkeun tah, ratusan triliun sabaraha taun? 5 taun. Masya Allah. Wa qad khuliqal insanu ajula. Ya. Geus didamel jelema teh ajula hayang gancang-gancang, rogiban bil ajilah. Resep hayang anu ganjang paja asyaiton wa tawassai bisatil ajalah allati fitr datanglah si setan. Setan ngejawab perantara ku perantara tobiat manusia resep ajal aja setergesa geus pastag wahu bil ajalah eta si setan ya nyasarkeun jelema bil ajalah ku seneng anu ganjang gitu-gitu. Kata saya, ayuna kudu mulia, ayuna. Wajayan lahul habira, dihias-hias setan al-habira tamu ayuna.
wa tawassal ilaihi biasirul hamki. Setan gambar perantara kuasilah kabodohan jelema. Pawa adahu bil gurur fil akhirah. Maka setan ya, pawa adahu bil gurur. Janjikeun kasesatan di wa manahu ma'mul di dunya malakal akhirah. Setan ya aina manna ya ngaiming-iming. Nganggap hebat dunia kalian dunia gak ganti kalian akhir kama qala sallallahu wal ahmad man atba'a nafsa hawa wa tamanna allahil amani. Jelema nu bodo itu jelema anu nganutkeun kana awakna supaya nurut kana nafsuna itu kan wa tamanna allahil amani ngarep-ngarep ka Allah itu al amani karena bilang pangarap nah ya amat dan mananya boleh nggak ngarap ngarap tan khoda al mahdul bi maka tertipulah orang yang tertipu diiku tipu setan wastaghala bi talabi izzi dunya wa mulkiha ala qadri iman maka sibuk jelema-jelema anu cilaka eta neangan kamulian dunya neangan kerjaan dunya ala qadri iman sama puh mungkin. Masya Allah, tapi tak tangkap 100% di sana sini. Tak tangkap informasinya bisa direkam sampai keluarlah ya, satu bahasa yang sangat legendaris. Di sana saya rela jadi keset demi keagungan Islam, demi kemuliaan Islam. Bisa bilang, ini hanya jadi keset. Masya Allah, unggal isuk gelar bangkunya. Gelar bangku memakai baju bani silaki nan narima nu togel masya Allah nu togel itu sejarah aja di keset kamu malu pondok kamu disebut pondok togel saya nasib kamu malu pondok disebut pondok togel demi kekuatan Islam ya. Itu aja istilah gak bela jubah juga itu aja anti ieu ilmu tasawuf misalnya, tasawuf anti wah itu orang kan mangan orang hayang terkenal tasawuf hayang terkenal suci gitu ya ameh naon tah ameh dimulyakeun ku jelema lain ameh bener karena saya ieu mah urus aya tara ngosap teh orang mah TV utawa tara adi pemerintah eta mah adi hayang naon tah telapun yang mulia gitu, yang mulia tuh aja, umum lah gitu model pajada lah, gitu. Yang mulia itu dukal nu terus mata terang, ini mulia gitu kan, masya Allah, tuh, iya, itu awas, itu tangkap ya, tangkap kurang tangkap, ya, tangkap, jadi ketipu urang, ya, setekah polahnya kan keagungan dun. Masya Allah, tetaplah hayang mulia dunia. Awas ya, untung hayang mulia dunia. Sebab mulia itu te ayat di dunia, mulia itu ayat di mana? Di akhirat. Dia jelema kamuliaan di dunia dapat napat hina. Menjelema dengan kamuliaan di akhirat dapat namul mulia. Kan tengahkan mulia mah di akhirat. Namun dunia mah hayang mulia beneran tengah di akhir. Hina, orang neangan hina dapat mulia, orang neangan mulia dapat hina. Itu prinsip dunia. Tuh ya, muka tebak ke wali-wali seperti itu. Emang hayangnya Allah nak itu. Dari ulah mulia, kan ulah mulia nu ajilah, ulah mulia nu ayuna, sama mulai ayuna mulia nu palsu. Ulah mulia anu palsu gitu. Ulah hebat anu palsu. Cirina hebatna bakal leungit gitu. Hebatna bakal leungit. Masya Allah gitu nya. Wastaghala walam yatadalla al muwaffaq bihabli gururihi walam yatadalla
Kitu jelema anu dipasian taupek ku Allah, ya. Manehna kitu henteu naon? Henteu katipu. Teu katipu ku tipuan setan teu katipu. Jelema anu pasian taupek, naon cenah? Teu katipu ku tu bia ku naon cenah? Ku tipuan setan. Ayo ya. Minta ka Allah, Allahumma inni astahdika. Allahumma inni astahdika. Gusti abdiin hidayah, Gusti. Hantubukeun, Gusti. Nu paling kudu dimantepkeun eta ihdinas siratal mustaqim. Teu kudu mantep bae. Karena mapatiah itu kudu mantep ihdinas siratal bener-bener hayosan hidayah. Ya, entong ge urang jelas-jelas dina kotor bade urang napa partean. Mada urang dina pilpres bae. Eta jelas-jelas anu umumna loba nu dijalikeun, umumna loba nu dipeleset. Dina nu bener ge mana jadi kiai, jadi ulama, ya urang keur ibadah ahli salat keur dikir, tetep urang kudu Allahumma inni astahdika, mata hidayah ka Allah. Kalau urang keur bubututan salawalah kitu. Eta urang keur aalusan ge keur bebersihan, tetep ulah lepas dina naon? Ihdinas siratal Allahumma ini astahdika. Mungkin hidayah. Mungkin hidayah. Mesti habis pasti sesat mesti. Pasti silakan mesti. Lamun Gusti teu nulungan. Kadi eta teh dina keur wirida, dina keur salat. Komo dina urang keur bubututan nya, keur bubututan. Nah, kitu nya. Id alima madakhila makruh karena jelema anu pasien taupek nyaho karena makruhu karena tipuan setan parodo anil ajilah mangka mana mengkol tina nu deket di dunia paubil anil makhzulin maka dewakila kalla batuhibbunal ajilah watadharunal akhirah. Yeay, jelema-jelema tertipu ya. Batu hibun ala ajilah aranjin semang-semang anu ajilah nu ayuna watadarun ala akhirah anjin ninggalkeun akhirat itunya waqala ta'ala inna ha'ulai yuhibun ala ajilah wayadarun waro'ahum yauman mutaqila jelema-jelema anu munafik jelema-jelema anu tertipu yuhibun ala ajilah hayangna ayuna wa ya daruna waraahu ya mang fatila engke manehna dicawiskeun ditukanginana ya ya mang fatila hal-hal yang sangat berat naudzubillah subhanallah mudah-mudahan bisa taufik hidayah ku Allah san taufik sareng hidayah ku teu sak teu mau teu cukup urang nyaho ku teu cukup kudu aya taufikna kudu aya qudrohna kudu aya kemampuanna ngalaksanakeun ibadah. Wa qala ta'ala fa'rid amman tawalla an dzikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya dzalika mablaghuhum minal ilmi farid anjeun ya tong terlalu merhatikeun tong terlalu merhatikeun tong terlalu peduli tong lakon direken amman tawalla an dzikrina jelema anu mung dzikir ya jelema mung eling jelema mung sadar mung sadar mung sadar tong kadireken walam yurid illal hayatat ya cirina wena teu hayangeun kecuali kahirupan dunya akhirat teu direken kenapa zalika mablaguhum minal ilmi ilmu na sabatas dunya doangan yang disebutkeun cowena di nama jelas disebut forbes on forbes teh terbaik na diukurna na jamaah terbaik na majah terbaik na diukurna harta. Coba disebut sukses naon? Mantap, eta. Dari kama blog hubil ilmi. Nyahona. Derajatnya eta hukum. Enak dia, enak usah di pajana. Melegu, dia. Melegu, udah belum kekenyos. Mikir dong, masa 70 tahun dipotong kurang, ayo nages 50 tahun. Sampai 70 tahun dipotong seberapa? 50 tahun tinggal sama adik lamun 70
mana disebutkan hebat na'udzubillah semua kok masih uwa mau uwa mus bertahu diwa bapaknya diwa aduh uwa itu genep dalapan masya Allah udah disebut wasiat lah kak masya Allah itu cuma yang umur lah dekat ngaji mah ya gitu lah gitu manja anu waktu sedang ngabdillah na'udzubillah semua na'udzubillah ya ayo serius orang serius mudah-mudahan saya topik kita ya Allah Allah apa lain ulah mulia ngan ulah hayang mulia anu dituntungan ku hina lain ulah ayeuna urang hebat ngan ulah hebat dituntungan ku lemah teangan mulia anu sanyana teangan hebat anu sanyana nyata hebat contohan ku para aulia contohan ku para ulama contohan ku para anbiya mursali walamma is tatar makus saikon bi kafatil halki lama istator sanggus ayuna gus penuh gus ariber makhluk setibuan setan pika fatidi sakabeh makhluk arsalallahu al malaikat ila rusul Allah mutus malaikat kapirang-pirang rasul fa'alhau ilaihim matamma alal khalki min ihlakil adu wa irwa'i maka Allah ngawahyukin kapara rasul melalui malaikat naon perkara ya, anu sampurna ka jelema perkara anu istimewa ka makhluk naon tah ngelehkeun setan ngelehkeun ayeuna tibuan setan pastagul katungkulah para rasul bidakwatil khalqi ngajak makhluk ilal mulkil hakiki kana karajaan anu asli karena karatuan anu iya cikurang ya iya bapak sok ngomong diulah-ulah ngali jadi salah satu rahasia nah Allah ngadama presiden iya presiden itu selanjutnya coba lamun ayena jelema nukirin kontestan pilu tadi titah mayar ya titah mayar 50 triliunan ewang masing-masing lah kebetulan kabeh sekat kelompok nah jadilah mana jadi sama 50 triliun dari kemah tarekin mah kira-kira tarekin mah jadi ya baru 50 triliun sok 50 triliun bayar saya jadi tarekin mah kira-kira waktu seberapa tahun ini 5 tahun ini ini presiden lain raja padahal derajat presiden jeung raja itu mah 10% presiden itu di bawah raja itu kekuasaan raja nu diambil ku presiden mah 10% mah masalah presiden waktu presiden mah bisa dihujat di demo di nama-nama raja mah bisa tapi di bayar 50 tahun deh karena ini presiden eta ngambil deh kan ngajarkan tak urang derajat bahwa ayat derajat raja teh ayat derajat pemimpin teh ayat eta teh bagian urang teh derajat apa teh ngan lain di dia di mana ya ayat urang maksa ayat derajat di dunia urang mau ambil eta derajat eta masih mau dibere menurang maksa ayuna hayang derajat nu eta teh bagian urang teh ngan mung teh raja-raja lah mode Prabu Siwangi beulah aya buruk beulah ta kan aya buruk raja-raja mentah raja asli mah di Mekah ka raja arana coba Indonesia nego jeung urang Mekah buatan teh kekuatan da raja itu ayo bersih teh raja kata raja di Mekah rumah coba urang sok di Mekah coba di dia lamun presiden Jokowi ngalarang jelema nya nuker cicing di Monas keluar di Monas atau di Istiqlal ayo Jokowi asup dikeluarkan kabeh kira-kira diprotes mah ku Indonesia diprotes tapi lamun di Mekah dikeluarkan sabahir harum dibersihan raja rek asup kira-kira diprotes mah mah lu protes beta raja Eta raja, tah contoh raja. Tah. Eta tengah orang jatah, kan jatah urang. Urang tak
bakal dibere kerajaan bakal dibere asal urang teu hayang aji lah teu hayang naon cenah hayang tergesa geus gesa-gesa jeung tajeun urang teh ngajak contoh ti Allah eta nu bakal dibere mah teh nu kitu tah bodeh teh kitu jang maneh teh ngan lun jang di dieu jang bilaha engke di ayeuna. Masya Allah. Ih, keren ya. Alhamdulillah. Mau ujungnya mau tuntungan kupai. Mau di demo. Pamajikan mau karawat. Iya netah. Nantah. Terongnya, terongnya. Wah ngaplek mua. Kio jejeng. Jangan hajim rasul. Habis jejeng lah jejeng. Yang harapan 70 malah kalem lah. Aduh di dia mah yang harapan yang ditolong pemajikan yang guru guru suka deh itu nggak masya Allah ternyata kerajaan asli ta ternyata raja raja Saudi misalnya masya Allah ternyata jang urang jang sah jang sah jang sah jang urang urang tapi bakal dulu tuh kan kayak di akhirat teman-teman penting ya kan enak jadi juru kamu hukum lah. Masya Allah. Dan lu aja juga kalau niatan itu benar, niatan benar maksa kedua. Tapi hubungan azilah, lamun niatan itu benar. Masya Allah, itu ya. Anil mulkil majaji, anil mulkil majaji merenyaho bak kerajaan ayeuna teh lain kerajaan anu asli tapi kerajaan majaji sekadar gambaran eta anu diajarkeun ku para rasul ngajak Allah utus para rasul alladzi la asalahu in salima alladzi asma la asalahu in salima wala dawama lahu asla kitunya itu wala daulahu asla eta itu kerajaan majaji teh la asalahu wala dawamalah teu aya jadi teu asli teu aya nya palsu bari teu langgeng panadau bihim maka maranggil maranggil eta para rasul nya itu ya ayyuhalladzina amanu malakum idza qilakum firu fisabilillah fisabilillah asaqaltum ilal ardi araditum bil hayati dunya minal akhirah fama mataul hayati dunya bil akhirah illa qalil berapa fama mataul hayatid dunya bil akhirah illa qalil araditum bil hayatid dunya bil akhirah anjeun rido hirup dunya rido anjeun hirup dunya pama hayat pama mataul hayatid dunya bil akhirah illa qalil teu sabaraha teu sabaraha kehidupan dunya teh teu sabaraha urang ulah naon cenah ulah rido ku hirup dunya tapi kudu rido ku hirup mana cenah ke akhirat tong berat tong berat lompat ke akhirat tong berat sampunya itu saat dia orang lamun cinta kamu saat itu dia eca cing yakin tipuan setan ya tipuan apa? Setan Pat Taurat wal Injil wa Zabur wal Furqan wa Suhufu Musa wa Ibrahim wa Kullu Kitabin Munazzal ma unzila illa li da'watil khalqi ilal mulki da'im al mukhallad Taurat, Injil, Zabur, Quran, Suhuf Musa, Suhuf Ibrahim sakabeh kitab diturunkeun teu diturunkeun kecuali ngajak makhluk Allah kana kerajaan anu langgeng wal murad minhum ayyakunu mulukan fid dunya mulukan fil akhirat wal muradum dimarut dimaksudku para malaikat dimaksudku para andia yang ngajak jelema-jelema ya ka akhirate supaya jadi raja di dunia raja dia amma mulukud dunya pabijuh di dunia jadi raja di dunia
amma malikul hadirnya pabi judinya ku tersepal dirinya. Insya Allah jelma anu jadi raja di dunia nusa bersaha saha nu tersep kana duit coba sarjun raja dunia coba ayat tuh ya. Raja di tanah Jawa anu popularitasna bisa ngalahkan Wali Songo ayat tuh kerajaan Wali Songo yang 11 tahun 700 tahunan itu kayaknya wahayna mantep weh masya Allah itu makam Wali Songo nya makam Wali Songo itu 24 jam tinggi 10 ribu sepue. Mana raja-raja Jawa dikunjungi si Gang Wali Songo ayam mah wah eta malik bisa benar raja bisa benar di dunia si raja kamu di mana di akhirat eta malik lu asli tak salah sana juhud nasi bapaknya saya hina masya Allah saya hina bapak Ayub masya Allah nah ahlak mun barat aranjirnya milih ahlak bapak pasti katipu katipu tina ahlak saya hina masya Allah saya huna teh ya. Dina dahar saya huna masya Allah saya nasidik dina sare saya nasidik naon tilamna teh pandan ya. Sama pandan tilamna batalna kai saya sidik kai tina nangka kai tina jati batalna kai sabakna pandan ya. Ya, itu saya sedikit. Angela. Kulo sakadar nontah. Allahumma sholli ala sayyidina. Cetok aku lah. Sontong. Angela itu. Ya, tengah di atas. Bagi-bagi terasa asam. Wah, tiap pangkat orang dibagi-bagi atas lain terbang duit. Ya, tengah tiada. Lain sih gak kurang gitu. Murah kanta. Lain tau gak duit. Tengah tiada. Terasa punya dunia. Juhud lah dunia. Bagi-bagi ya, masya Allah. Tak biju di minadun dunia, biju di pihak. Wal konah bil yasir mina, wa amma mulkul akhirah. Anak pengin akhirat, pabil kurbi minallahi ta'ala bidar kibako lapana, wa izin la dila, wa kurrota ainin ukhfiat bihadal alam, la ta'lamuha nafsum minan nubus. Anapun di akhirat bangke hiji deket jeung saha jeung Allah. Naon mangih langgeng terup sak mangih mulya teuhin jeung loba qurratu ain loba hal yang menggembirakan. Ukhfiat fi hadal alam anu teu bisa kabuka di alam dunya anu teu bisa nyaho nya nafsu urang kana eta walaupun kretek teu apalagi jelas teu nyaho sakungku hebat-hebat. Itu coba kumaha rahasia nak teu bisa kabuka. Contoh kieu we. Kira-kira. Nyahweun moal yeuh. Nyahweun moal yeuh panon urang. Kana indah namela di nyahweun moal. Panon kana indahna nyahweun moal. Ta ceuli kana warna beureum nyahweun moal ceuli. Nyahweun moal. Moal nasarna. Memang teu bisa, teu mun asa can disiapkeun. Keur nyahukeun eta can disiapkeun. Eta kaindahan akhirat teh aya sesuatu anu memang hanya dijieun ku Allah dibuka na persiapanna di akhirat. Ada geus aya bintik di dunya ngancan dibuka, engke dibuka di akhirat. Pacar kira budak 2 tahun nyahun mah ngeunahna panganten. Ngeunah mah. Ngeunah sama can dibuka ku Allah. Aya bibit mah aya. Mun nyaeta can nikah can nyahun teh. Lain canyawan sama lain gula husudon mau dinyawan lain canyawan dan lain nggak nyawan sama kan udah karena itu sobrum ma Allah tuh ya tahu itu jadi dibuka ku Allah tak kayak gitu ya itu adat tuh li ibadis salihin mala ainu roat wala udunun wala khatara ala wala khata sila ala wala bana ala ku tujil tu ayat tu ayat tu ayat perkena di hati jilma tu ayat tu ayat tu ayat kadamar hati jilma karena bang san kuatun narima indah model gitu cara iya cara budak orok can sanggupun nandah ngambing mata pangan ayat nikmatna permen lo gak sekuatun
di mata permen, di mata boneka, geus kuatkeun di mata eta mah geus siapkeun ngan nikmat panen can siapkeun. Tah eta ge kitu. Ke di akhirat urang keur jelema nu salih, anu salih teh anu memang layak di hadroh qudsiyah bakal dijanjikeun ku Allah hiji perkara anu teu kan bersih-bersih aja di alam dunya. Kira-kira orang aya terbersih tah hatena nikmat panen teh mah. Moal. Adi teh kagama mah nah hate orok eta aya ngeunah lapangan teh kagama. Moal. Itu tah sabeutuh itu. Ya, jadi kerajaan itu benar-benar kerajaan. Mudah-mudahan dipasihan ku Allah. Termasuk ahlina. Amin. Rabbana tawakkalna ilaik fa innaka tuhibbul muttaqin. Rabbana tawakkalna ilaik fa innaka rabbana tawakkal. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu